wangi eureum heula. Dililirkeun rasa pancekeun galur pagekeun tuhun utama. Siga pasipatan cai. Mustika cai nu bakal diserenkeun nu tepung cai seren taun jaga seke tatap Sunda. Nah, kalik deui di porsi anu Sampurasu. Amit ampunnya paralun ka Gusti Nu Maha Agung. Ka Nabi anu rinuhu Muhammad anu jinuh. Kahatur dada papayun Nu Maha Agung. Kahandap dada pangraksa Maha Kawasa. Ampun kanu Maha Agung. Nu kagungan pun payaku. Deleg gadat saker kersa. Nunukeun raga kanu Maha Agung, ngontan rasa kanu Maha Kawasa, diapi, dijari, dijaga, diraksa, diriksa, dituntun ku para karuhun. Eusi jeung pangeusina sakabehna kagunganna Bung Ahung Nu Maha Agung. Tapak gilas tinu tutungkusan ditinggal para karuhun. Ka indung tengah Ibu Nyemas Arumbanu, ka indung digir Ibu Nyemas Ratu Santaka Kancanawan. Dalam pat kan Ibu Bengkol ka Eyang Salimut Lancar ka Ibu Nyemas Ratikawan. leungit nu baheula ngaleungit nu kiwari leungiteun nu kiwari jeung kamari ngeunaan kanu poe ninggang kanu wanci bukana cai pikeun kanu dirina kawalan datangna keluar cai dinu ucap manusia jeung Gustina legal menta kurasa anu keluar tinu leta alam tanuh nyakseni alam geus leungit nu baheula sok kabarengan kolot kon kolot nu kaleuteuh nu kiwari geus areueuh kiwari leungiteun nu ngaboga acara mulasaran datang-datangna cai cing aringeun ka sakabeh manusia yen panamtuan dirut teh aya dirut cai cai saat manusia sakarat cai eueuh manusia bakal dieueuh udah alam cai anu sabenerna ulah nepi ka cai nu budak manusia nu sabener mun cai geus budak manusia datangna nyaatan jeung kabanjiran Gusti Nu Maha Agung nu boga alam jeung pangeusih. Gusti nu geus mikeun ka sakabehna manusia ngalengitkeun jeung hirup jeung kakabeh bobogan Gusti paharehan. Kuring dewasa kedal ucap nu kaluar tinu leta Gusti rasa kuring ku hiriwirna angin ku tiisna cai ku panasna paran poe ku eugeurna tahan rasa kuring rasa ti Gusti hate kuring hatena ti Gusti alam nu Gusti alam nu kuring ngarasa Gusti kuring leutik sarua jeung geusih ngarasa Gusti kuring gede sarua jeung geusih cukang lantaran babakan siliwan ulah jika nu teu katinggali pantas mun poe bongkleng curug teu katinggali mangambeu biak pirung sireuh anu leutik bisa ngambeu keneh anu patah-patah nah ari manusia kiwarina bisa ninggalina ku mata hirup teu bisa ninggali ku mata batin rasa kesorangan jika leuweung ruksa jeung arangkeun geus bisa ninggali ku rasa batin ka patah-patah zamana kami
eta patepatan karena lembur kuri gede hartina palatara gede tapi ayahna di harta akan dianggaran ngahaja kami merengaran babakan Siliwangi geus kairong kahareuna lembur kuring lebak gede bakal beaku wangunan anu lalu hiji waktu manusia turunan Sunda bakal poho kanu purwadaksi teu inget yen urang Sunda boga sifatna lebak handap teu oleh saling ajen dengan rasa di luhur tapi lematan mawa gede mawa gede darajat silih wangi jiwari kababa mapak dalade lebak gede lembuna ciringaran nu ti leungit ka bawah jalma kari sagobok nyesakeun lahang patilasan ngaran lembur cangkerang aya salibut lar sampun kanu Maha Agung nu kagungan kun payakun jelek ngadeg sakun kersana pargul kawasan bumi pating kulisik mungin tinggi lahir bari puji si Gusti ayatna alhamdulillah ini puji si Gusti ayatna alhamdulillah dina ati anu ning dina rasa anu rumasa dina hate anu masket dina iman dina Islam Nabi Muhammad panutan kitab Al-Quran Karim nu agung Allahu Akbar bahakeun jalan laratan katampian geus bagi anu sakiwali rek turun tujuh ngaliwat ka pajajaran omun bayang hati padung dengan musikna pengancikan sunah pengawan siwi sejak nyebarkeun wawangi mugia petengkeun tapi amit nawayatu sejak nepikeun pangbakti
sipatan cai. Cai ngabobogaan sababaraha sifat anu bisa direnyepat. Anu kahiji bener. Tingkah bari pola cai teranista dina aturan alam bener salawasna. Luyu kana tujuan diciptakeun nyaeta pikeun ngaping kahirupan makhluk sabageusina dunya sakali waktu. Cai oge meureun nyalingan ka umat manusia di mana manusia geus bobohokeun fitrah alam sangkan balik deui kana kahirupan anu bener anu saruyu jeung aturan hirup. Cai tara linyo tara bohong di mana-mana rupa jeung sifat cai sarua ngaran terus kana wujud wujud terus kana rupa rupa terus kana sifat sifat terus kana rasa dan di ngaranan es wujudna padet rupana herang sifatan tetap kerasana tiis jujurna cai teu padang tempat jeung kaayaan rek dihareupeun manusia rek dihareupeun sato oke rek dihareupeun tutuwuhan cai salawasna bintonkeun kajujuran. Anu katilu sifat cai nyata pinter. Kapinteran cai ditinggalna dina kamampuhan nyesuaikeun kekayaan dirina kumantung kana alam anu keur disengarepan. Cai oge bisa nebus bumi ngambah jumantara. Di alam tiis bisa jadi es, di alam panas bisa jadi angin, segala persoalan anu dihibahkeun ka diri. Cai oge boga ngagundaan nebokeun katogahanana beunang dijieun bahan tapakur di jalma anu mikir. Sifat adil nu bisa dirasakeun di sakabeh makhluk. Wani eta sifat cai nu kagenep. Wani ngandung harti lemunur dina nyikarepan segala rupa kaayaan tur tercoba. Cai ngabogaan sifat anu wani sabab cai pantang mundur. Nyikarepan kaayaan dipalitkeun ka laut cai nurut. Dibawa ka darat cai likat. Ditiup ku angin cai nangin. Dibendung ngabarung. Jing harepan sedeludeung. Dorang kanu poek oge daek. Tegesna taya kasieun taya karinggrang sanggup nandingan kanu aya di hadap di tengah jeung di luhur kalayan papa. Cai oge bego sifat asih makhluk keur renuk kahausan. Cai bisa merek kasegeran keur kokotoran cai bisa ngabersihan keur patali cai merek kasuburan keur makhluk di laut cai mereka hulipan keur makhluk di darat nya hidup hene. Langit kuring langiteun di kamanakeun ieu di kamanakeun gentlang herang cika huripan dileuwih sifat tahunan direkana papantunan kiwari ngan karingaran langiteun kuring langiteun di kamanakeun ieu di kamanakeun dongeng endah katumiri taraje langit nu asri widadari turun mandi lumungsur ti kahiyangan
Gusti rumasa diri gagabah ngagadabah alam endah kagungan Gusti Gusti kiwari gunung bulistir nu tinggal caah jeung banjir ampun Gusti ampun Langiteun kuring langiteun dikamanakeun ieu dikamanakeun genclang herang cikahuripan dileuwih sifat tahunan direka napa pantunan kiwari ngan karingaran langiteun kuring langiteun dikamanakeun ieu dikamanakeun dongeng endah katumiri taraje langit nu asri widadari turun mandi lumungsur ti kahyangan Gusti rumasa diri gagabah ngagadabah alam endah kagungan Gusti Gusti kiwari gunung bulistir nu tinggal caah jeung banjir ampun Gusti ampun Cacandran para luluhur ciri bumi daya pancatengah ciri daya pancatengah lemah luhurna lebah bengkokna lemah pada tarangan negaramu wibawa terlambang macotrang kujang papasangan kesana para dewata kesulaya dinyatakan pasundan panah subur gemah ripa mahulon jinawi
bocor cerina mapak pasawahanan. Tuku sugri pangebonan karaharjan icar lawur kejauhan. Negeri Nanjung panjang kunjung murah sandang murah pangan. Sunda surukan tangtung Sunda sieup nimbang kana Wanda sieup nimbang kana Wanda. Ajegan